Uguh ge danankeunnya ari nyariosna mah meuni kenteng cenah mah hayu mamah dede teh bade ngiring ka Cipais sareng mamah. Hoream ceuk abi teh bongan we dede mah sok hoyong we digandong puguh habot oge. Moal geura cenah hayu tingalikeun dede bade papa. Hayu atuh ceuk abi teh ari sakireuna arek papah mah. Uguh ge danan barang pertama mah meuni kenteng alengkahna teh. Ari pek teh karek sabaraha lengkah oge meuni marurum cenah mah ieu si asa paur ieu si asa linu tur padahal mah eta teh danan kode-kode hayang digandong. Danan kesok meuni mantak ngahelas digandong we untung we tadi teu nyanak pangais ti bumi. Kumaha saur mamah oge ka dede mamah mah tos teu percaya ka dede mah bongan we dede mah sok kitu. Uguh oge mamah ge lain meuni kaduga danankeun watir we peda. Puguh waruga mamah teh leutik kudu hayu we ngagegembol dede. Tu geuningan darajeun hayang turun pedah we geus deukeut ka saung. Anu saleuheung lamun di saungna teh cicing ieu mah kalahkeun hayu we ngoreg-ngoreg tangkala sampuy ai teu dialang engkena teh sok buruk. Ieu mah alamat nitah barang jieun geus puguh mamah teh teu parurun oge. Asa kaemutan keur mah ieu teh ti kamari hoyong gegetuk tapi teu aya lulumpang sareng halu. Danankeun lulumpang sareng halunana teh sok ditunda ku si emak teh di saung sawah. Puguh mah teu niat we meureun nya padahal mah da ditutuan dina baskom oge da tiasa ieu. Di dieu teh bari samarianan bade ngawaler komenan anu ieu nya guys. Cenah mah asa tara ningali suamina teteh tara di bumi teh napi. Muhun teteh caroge abi teu aya di bumi nuju damel di Bali. Wanana mah obatnya tong sangkaranda ieu teh aya salakian. Kalau badinya nana mah saha anu hoyong geranannya tebih sareng caroge padahal mah resep keneh di lembur ngasuh sasarengeun. Ya tuangeun ka tuang sareng tiasa nalingakeun barudah tapi dapat kumaha deui nya saki anu jajan meningkatkeun morotok pisan geuninganan. Da di lembur mah geuninganan teu aya pidameleun tong boronik meuni kanggo istri kanggo pameget oge sesah. Pi di mana wae ayana mudah-mudahan masing sehat, sing salamet, sing ageng milikna, sing hasil usahana.